Tapi ke mana nih? Bu, apa dia ada yang ya? Ya, Bapak. Neng punten, ngagalukin ibu sayur ke Mang Iro? Iya, Bu. Bu, Abah boleh kesabarannya? Terus, Pak. Bah, kumaha sih panen urangan? Nah, biasa gitu, Mang. Nya orang gagal panen sabab salah meli bibit. Kumaha anjir sembel ini salah? Nya bah, hampunten sim kuring dibohongan harga nu murah. Terus atuh, anjir mesti neruskeun gawe. Abah, kunaon pusing? Ya, iya panen ke sawah mah teboga duit karena bayar gaji patani. Bangkrut kan, cobaan bet kartu di lapak Mang Jajang. Sanu terang, kuring bakal uih deui investasi kuring. Ayo orang babarengan. Bagus wih kabumi. Terus bu, sobi ini udah mau kopi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Neng. Kau di sekir ya? Asup apa tuh, Neng? Dah halak? Ayo, bu. Bu, Abah, gimana ke sawah? Susuhan pisan, Mbak. Iya, Bu, Abah yang saya bumi ini apa yang saya? Oh, mohon, Mbak. Tong uwi sore teuing. Ada ke mana, Pak? Abdi teh hoyong ngeriling. Abdi hoyong ngedeh sawah abis setengah. Hoyong gitu. Pak, Abdi bayar ayeuna. Wah, terima pisan Pak. Engke abdi amnatkeun surat ke si Ansip ya. Tong hari wang kuring percaya. Ada ke mana, Bu? Bu, ari ka Bapak di kurangnya. Mohon Bu abdi nah abdi terang bade karyos ka Bapak heula. Nuhun infona Bu. Ayo Bu, ayo. Assalamualaikum. Abah, ya. Ya sawah dijual. Nah, sekarang di mana? Soalnya nggak bawa neta. Kumaha ari tukang sawah teh tengah ratos di mana ratos na ayo nak. Sang Gus Tuhan. Ada masalah tos ageng. Ya, datang aja tuh di kampung. Bayar nih pas. Jadihan. Bun, bun. Terbidah, Pak. Ayo, ada mang. Mohon nan. Anjeunnya lira atau sami kebetak. Dan anjeun. Mohon, mohon. Abdi bade. Ayo, jadi tatanggung. Mohon nan. Isikan menjel tapi. Coba isi ke sikir. Hanya tuh, abdi balik ke bumi ayeuna. Abdi balik ke bumi ayeuna. Ibu abdi kering. Orang sering beli babarengan.
Anjeng terang terleres kuma anjeng terang si karek baik di kota. Oh api jantan sama salep di kurang. Abang Wayu. Iya tuh Neng. Dan hayu urang ka bumi di tangan ku Pak Kades. Mohon Neng. Abdi bade pamit ya Neng. Ya. Nyalira. Eh, seganti saha. Si, ayo uwi. Nyate, dia orang balik kelanya. Nya sih, hati-hati. Tete. Nya, Bu. Tulungan ibu beli sayur di Mang Irung. Nya, Bu. Hati-hati, Teh. Nya. Nah, enggak tenang naon, Kak. Neng aya nu luka. Neng gaduh kaboga acan, hoyong janten kaboga aneng. Ayo Neng antar disiragat deui. Iya, Kak. Assalamualaikum. Ayo dia kais. Ya di anjen sih. Mohon, iya di abdi. Abdi raih mah teh. Eh, ima anjen teh kamu gana pati lain. Isi teteh nyawa bae era ih. Eh, ira, ulin bagarengan yuk. Hayu. Hayu orang ulin ka sawah. Sugan wae ketemu si Aa. Hayu teh ima ge geus kangen jeung si Aa. Hayu atuh. Punten Neng. Ya, aya titipan dari si Ibu. Mohon Mang Yuda. Ya, sami-sami Neng. Ayo Neng balik ke bumi geus sore. Ayo atuh, A. Ayo uwi, ayo. Terus apa di kuahnya? Teh, kunaon? Iya, biu kesiram air got. Ya mah jigana jerawat, teh. Teng ah. Eh, iya naonnya. Sobian ah.
jadi gitu? Emang usaha teteh hapus weh. Neng, lihat muka teteh. Ini gelis teh apa kenalan? Pakai make up. Berarti teteh sapopoe mun arek keluar make make up. Ya heeh teteh, engke pan rek balik ke kampung oge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asup A, Neng. Yuk atuh. Neng. Buntennya Kinan, si Abah, teu aya sabab aya urusan di luar kota. Nya Bu, tenang naon, Pak Rizky aya urusan. Neng, Neng hoyong jadi calon istri ya, A. Nya tuh ah. Neng, hampura, A masih yang dia hungkul. Ya. Nya Neng, A, tong main-main deui, Ibu ngilu senang nempona. Neng, A pamit uih nya. Iya, A. Nyang geus, Bu, Kinan pamit uih nya. Nya, Nang. Nya, Bu. Nuhun, Bu. Nuhun nya, Neng. Geura nyusul nya, A. Thank you.